Cangkurileung, cangkurileung, entep dina cangkurileung. Aduh, salah. Cangkurileung, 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 cangcut hideung. Nama cip. Barusan nyangut. Alah. Duh, ngait nih. Paus. Habis upahnya juga. Jadi anu nyamut teh ieu teh kusia mamanya. Enggak bakalan dapet, Mang. Lo gangguin gue terus. Pancing itu harus pakai jampe-jampe. Tik-tik, kocok-kocok, kotok, kepena, tok-kena, kepena, pet, gitu. Nah, pas aja marah. Hei, hei. Awas lu, gua balas lu. Tangkap. Lagi kali gelan deh. Wah, Syah.